tinggal ya sahulia waris aci para wali jangan nanti mahasuk maupun nanti mahasuci lalapun awit carita masa pakir manusia di pedar juru beratak di dalam tanda buah wantening pagaran jawi keraton negara ambang segar bibisik Prabu Sukma Dewa sampun satingi binatur rata lantahin dengan parantak dengan kajian sesejati dengan warna sarwa enak dengan kesing sesejak berkubiar kadiap kunang-kunang sampun tipun para ingkar patih ngaran observatinya bahu raksa atasi sukma denta lalu tungkul kamar kelotek teman dengan sabda antri dari para renal senara pati lagi raja negara ambang sagara tutur raja sama sujud di awak buta diri terakhir resepsi nangin iya raja tutas tingkat timulan kegagahan dan kemandragunaan oke tekan tuntutas dening didikan rohani lan jasmani jadi raja adil palamarta dipika hormat kusadaya hamba hamba rakyat di negara ambang sadara iya lami-lamingan dikakwa dari misal mekatun pelantikan itu batih pula anu payus dipiagul kalayan dipikir eskukula coba menta diukna kaharet kula sangat sonok utaya papadana berarti tunjuk semangat di sebabnya pun patih nampi karena pembagi salian kalayannya haturkan semangat rapatus kahlupan dengan Gusti Prabu puja suti sampean dan terima dening tangan loro kiwa lan tengen disimpan di pulung ati pun dari mastaka badi atur nuhun ngeran kalih nanti etak nao cobi ina naon rupiah kelepatan muga agung sewu cukup lumur jemar hapun tena anu katedak Gusti Prabu pilih ayat cara anu kacana di padesaan kajingjing tipa kemitan kabantun tipa dusuna malung ciri sabumi jasa desa jawa datutung biritna sacarana pilih ayat cara anu tersapuk sarang memanahan salira muga salira tersangga malum Gusti Prabu dina soal kasalahan teresok kumaha pula urang saling malume aisalam jimat tupang ampuh-ampuh na dijaga raya Prabu Dita iya iwati saling hampura antara ulang jengkura etaklah hade jelemak dan tangga hampura ngalui hade jelemak dengan hampura ya kemalang Gusti Prabu kade jika nu enteng yaitu jika nu kulir hampura te padahal ya hampura teh ancurna alam dunia
antarana kulantaran budaya hampura geus hampir leungeut. Dah eta mah leres. Kadang-kadang urang gengsi mentan hampura ka batur geus disepelekeun eta. Pon kitu deui urang gengsi ka hampura ka batur. Leres. Jika dilebar ngahampura teh, padahal ieu teh jimat anu pangampuh-ampuhna di jagat raya pramudita ieu. Nepi ka pentar paham, nepi ka parasea teh kulantara ieu hampura geus jadi barang anu maha. Bojeng dulur, bojeng deungeun-deungeun. Yuk, urang tingkatkeun deui budaya hampura. Sae. Sabab ari urang teh manusa, tungkul teu patah luputan, tangah teu patah lepatan, samenit ganti, sajam robah, janji isuk ka jentara ka pake sore. Eta manusa. Pon kitu deui janji sore tara ka pake isuk. Ku hal eta urang kudu wijaksana, urang kudu ngabogaan pamikiran anu dewasa, nyata pikeun bisa ngahampura jelema anu geus nyieun kasalahan ka urang. Ye saur sepuh kapungkur, lamun hayang senang hirup di dunya anu baeun tanya. Anu medit bere, anu bedang unggah. Jadi ieu kuncina lamun hayang senang di alam dunya. Hiji lamun aya nu baeut tanya, tanya aya nu baeut teh. Buru-buru piheulaan. Lamun aya nu pedih buru-buru bere. Lamun aya nu bedang unggah. Lamun jelema geus aya dina makom eta, maka timbul katenangan jiwa dina hate. Sabab naon di mana geus makomna eta, ieu jelema teh apa kana perbedaan di dunya. Da pasea teh lolobana mana eta dina perbedaan. Beda geus sapira eta. Padahal di beda-beda teh, ieu teh ciri-ciri tanda-tanda keagungan pangeran. Leres. Di beda-beda teh ieu ciri tanda keagungan pangeran. Mohon supaya naon? Supaya saling kanyahokeun kaitukna ieu perbedaan nyaeta sebagai alat pamersatu bangsa. Mesa imam. Mesa imam ieu dunya teh sabab beda teh. Dalam sarua mah beureunan. Moal rame di dunya teh. Moal atuh aya kana pada sarua. Lumata ulah alergi kana perbedaan. Salah seutik pindah, salah seutik dola, gampang ngebidakeun, gampang ngakapirkeun ka batur, gampang ngaharamkeun ka batur, bari jeung eueuh landasan hukum. Timbalan gusti ulah urang mah, sabab naon eueuh kewajiban urang salaku manusia nyata pikir ngahakiman diri batur. Ngahakiman teh diri sorangan, tekadna, ucapna, jeung lampahna hakiman urang sorangan. Ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu angan, nu deukeut geura deuheusan, nu raket geura raketan, aya naon dina awak urang jeung saha urang teh. Iye mah ye. Ulu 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 ulu. Sakali deui perbedaan adalah alat pemersatu bangsa. Beda saeutik mah teu naon wajar ilahar alami. Ieu mah saeutak saeutik beda sili maudan, sili jamedud, sili jamedud. Leres gusti, rajeun hahampuraan, usuman mongko, usuman kumaha, tempo lebaran katara saling hampura, isuk teu masih limaudan deui, setahun sakali we hampura, meunang daging kurban katara saling hampura, geus bae mah daging kurban ieu baeudeung, silih mongkeun, silih mongkeun,
Ya, nah, cina kurban itu lah ngunggul. Dicokelan kesalahan batur. Ya, benar-benar maklum. Ini aja merah daging kurban tak ya lupa di ruangan ngunggul. Serba salah jelemah deh. Kitu diomongkan, kia diomongkan. Ya. Kitu salah ke lain. Sama naon tak numatak merenang di dia. Urang kudu kabogaan rasa jiwa anu dewasa teh. Agama teh dewasa ke diri. Urang jadi bobolonen. Ya. Leres Gusti Prabu. Ulah jadi bobolonen urang teh. Kudu jadi dewasa. Ya. Leres. Ulah akhirin ke perbedaan. Sabab sakali deui, ieu perbedaan adalah atawa ieu perbedaan teh ciri-ciri tanda-tanda keagungan pangeran. Nah, leres. Dalam di dunia sarua mah moal rame moal. Saok kapanengkeun di dunia sarua teu buruk kitu beungeut jelema we kabeh sarua. Ya, ada adik kan? Ya, ada adik kan? Ya, ada adik kan? Di dunia pengerja lemah KB Sarwa mereka bingung dengan pemajikan. Ya, pemajikan itu pahiri ya, Pak Boy. Dan Sarwa nak pengerja lemah. Ya. Cacat di beda-beda oke cus kayak itu cus kadil. Beda-beda nih bawa nanti. Dasar uang mau warnanya. Ya, leres cus di leres kade. Yuk, sakali dari kurang, mimitian kurang. Nanti nana orang buta ngomong gil. Ye. Nah maka jangan naon cing ingat pangeran menteuna ka jelema teh gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi pangeran menteuna ka jelema gumantung kana kabersihan hate jeung gawe anu saleh nyata wujud pembaktian jeung pengabdian di jalan kareduan mateng. Miuni ka dongdong kade-kade ulah. Kaya di luar lemes di jelur remet. Kade pangeran terdepo kadinya. Ya. Dalam manusia, ayah manusia bakal melobana. Nelena di kada wujud. Kada kesina. Tapi kade pangeran mah. Nyata kada utak na hati manusia. Nyata jika wujud gawe anu soleh. Nah wujud na pembaktian jika pengabdian di jalan kali dua lantai. Ya. Leres Gusti leres. Da buta tiketan dibagi dua. Leres. Dibagi dua teh. Kumaha? Aya buta baheula jeung aya buta ayeuna. Beda teh. Beda teh. Beda. Buta baheula mah cicingna teh di leuweung. Goreng patut. Beda jeung abdi ganteng. Buta baheula cicingna teh di leuweung tahakanana geus sato-sato aya anu di leuweung nu aya di leuweung daging atah tahakanana lagi kadang-kadang daging jelema gede hatan bari buta ayeuna tah buta ayeuna mah cicingna teh di kota di kota buta ayeuna mah buta baheula mah di leuweung buta ayeuna mah di kota. Set buta ayeuna mah turun mobil unggah mobil make dasi guntang gantung make dasi karena set buta ayeuna mah nah disebut buta sote pedah kahakananana hampir sarua jeung buta baheula hampir sarua kumaha ari buta baheula makanan daging jelema. Ari buta ayeuna, buta ayeuna mah meunang pila, meunang tanah, meunang duit loba teh nyaeta kanan kesang jelema kulit. Oh, geser saeutik.
Tenyaho duit negara, tenyaho duit rakyat dileg-leg ke kusorangan marukana muamalah binati koromurnya. Lurus dunyo. Kumasar karena hal itu tadi kade sakali dari pangeran tadi menempuh karena wujud jelemana karena rupa dipakai tapi karena kebersihan hati dan kebersihan hati ya lebih hati jadi jelema bodoh digamarkin kuburan angon anuhina jentimatan urang jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina janjina luncalinci luncat tulang budar tina taligada sabab teh saeutik dina jaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin teh nyukupkeun nyangan untung tina enteng nyangan kesempatan tina kesempitan mukmak-mukmak pribadina tanpa melirik kana amanat penderitaan rakyat ya. Laras Gusti kade ya akar rakyat usuman suman kumaha usuman kumaha tempo kampanye kakara deket jeung rakyat tempo mangsa kampanye daek turun ke kampung-kampung tempo mangsa kampanye kakara mere ka rakyat janji memurulu ka rakyat gampang ngalorkeun janji teh aku akan membela wong cilik aku akan membela wong lemah tapi kadang-kadang geus kajedog jadi pamimpin teh eling ka rakyat kadang-kadang geus kajedog jadi pamimpin mangadon culang cileung nyaan palingeun kadang-kadang paranya kokot amit-amit kade pamimpin sabenerna teh lamun nyokot kana kenyataanna nu benerna yen pamimpin adalah babu rakyat. Eta. Babu rakyat, pembantu rakyat pamimpin teh. Babu rakyat. Maka kade seiji pamimpin ulah kabogaan pamadegan yen pamimpin kudu diistimewakeun ku rakyat tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyat. Eta kula. Laras Gusti Prabu laras tak gitu gue yuk kurang contohan kurang goyung yang junjungan kurang kapungkur nabi akhir zaman ya sebagai upatun hasanah nyata contoh alpatotos ya laras Gusti baik wujud dia oke ulah katalangan wujud dia dimana tak kaduanya kau latihan yang perlu gitu ya kemana terkawis naon rada pribadi ya bau ya internnya rada intern ya mah rada pribadi rada ngobrol di rumah aja di gengsir lingih dengan serangan deh ya serangan naon gusti urang opat mata we. Naon dia kieu ieu ai kaulah teh boga anak kagungan putra heeh awewe istri awewe anak ai teh nyarupan geulis teh kacida cantik da turunan ti indungna baheula ieu budak teh apanya ho diakon-akon ti bobolor di ais-ais ti leuleuti diurus ku aing ieu budak teh sabab indungna kapungkur dina mangsa ngalahirkeun ieu budak teh maot wah eta sabab ieu budak teh sungsang lahirna teh disesan oge teh kapuluh indungna laras Gusti atuh aing nu ngurus nu ngahuapan nu misangan kadang-kadang aing nu nyusuan. Nah ya susu itu makedot goblok itu make polo cinti makedot daim di susu ke lagi nur-nur dan laki yang berbuhan ya Gusti kelas tak aing apa karena sifat tabiat karakter ibu dah sabar kaulah syariat dan anu ngagede kenanya apa ditetek lebih kebengek laras Gusti Prabu cepat masalah kutu dina silahna ayo sebeliji ayo apa kaurus bisa kaurus kuai
Leres. Tak, aku nak. Sebulan lalu katukang dia kadang-kadang kaya sifat lalu beda di anak ayu. Anak kau lagi ayah beda, ayah nate. Apa serangan parkir rumahnya dewasa umurnya 20 tahun. Kakara lulus universitas. SIJ jurusan ekonomi. Leres Gusti. Tak, anak kau lagi kaya sifat lalu beda, ayah nate. Kau ngancip dina dirinya. Kumahaklah. Kumahak Gusti. Kadang-kadang minum hulang-hulang. Hulang-hulang anak air ditinggali-tinggali. Lamun dahar camaan cemen. Belenge seri sorangan. Lamun asur ke kamar cai. Ngadak-adak. Nyanyian di kamar mandi. Lalaguan biasa lagi ngaji dong, kita ngomong di nama daerah anak-anak ayam. Tapi nah ayina gerem teh, makin dia ngalaku. Lagu naon teh, lagu nama. Bersilum oke. Dari matinya hongan dingin-dingin tikuai. Di mana cenah. Teng judul naon teh lagu teh dai mah tehnya ho. Oh, teh teh dasar jodoh ulti. Oh, masih ada teh tehnya ho. Lamun asup teh amun asup ka patamanan. Meti kemang, selakeun kemang tehna ceuli, tarantang kitu teh tarian. Tatariannya ditanya ku kaula baring nutup beungeut kitu bus ka kamar cepret ngunci maneh tah aing teh boga kahariwang da anak aing teh ngahiji-hijina pantos atuhna sareus kagungan garwa deui mung nah mung aing mah beja kabejakeun loba kabejakeun inung tere teh 10 bana tere rata-rata mau ngerena udah telan sulit ya dada kape dada ai mah ai masieun di situ nya anak ai tah kaula teh tanyakeun ka maneh senopati atawa pati nah ieu teh anak ai teh jadi kieu ditanya ku ai teh babaleura wae cik pernah teu boga anak sipatna juga kieu da maneh maloba anak teh surinji budak maneh teh kuna nate 640 amuling nah siate budak teh lomba-lomba teuing ha sumohon da pun bajo masa kelinga jurut 40 teh mungkin be da pun bajo masih luman marmot deres pun bajo aya 640 640 buti nya da tahu lah PPT 17 guna anak sedayanya ngan bingung mau pami ee Gusti aduh sedayana bareng ee jadi singkupan ya aduh tak cik demane maloba budak tak pernah cik budak tiga kia ya kanto tak cik kunaon budak aing tiga kia cik cobi upami ditinggalkan kronologis anu mebil tuang putri teh nya eta nuju kasrang penyakit hate loh anak aing kakeunaan penyakit hate leres liver sanes sanes liver naon teh bahasa kiwari mah tuang putri teh nuju kasrang penyakit galau abis penyakit hati apa kerana dengi aing aya penyakit galau abis ari galau teh naon galau teh wadah cai galau ni tamato ari galau masuk di tiup
balon masuk di pelatan laut. Balon kita mah. Balon mah teningali geningan lolong. Baik. Lolong mah di jero irung. Parah itu kita mah. Orang masuk di angin sepan beas. Karung. Karung mah hejo di sini pegat angkot atau goblok kita sudah beli. Jauh. Taya teh nunjuk kakinaan penyakit galau kena nyata ku asmara. Oh. Nah, makanya asmara ya. Anak ayam macam pernah lupa mengalami rugi siun anak ayam ditolak dari KB. Ye, coba ya ni orang kaji pangannya ke anak ayam di sini. Ya ku ayam madu siun, ku ayam besok tanya anak ayam di sini. Saya mana tu mana nenek ayam di sini. Mana saudara? Neta kali. Punten itu paksa dia tapi mencuatin ya orang tua putri. Jadi anak bapak pancaning rum tadi